Naon eta? Euy, Ceu, ieu aya nu mere. Sukun, rek dikumahakeun? Sukun. Ya alhamdulillah kunaon anu mere mah. Rezeki ieu teh ieu. Urang diolah we ku ece ah. Kumahakeun? Dikolak. Tong. Ayo we lah, ayo pokona mah. Ayo tuh, ayo urang ka dapur. Yuk, ayo. Ceu, ieu teh dijieun kiripik. Heeh, urang nyieun kiripik sukun nya, Nong. Jang deungeun ngopi. Heuh atuh sok. Heeh. Ieu teh pamere Ceu, kamari ulin ka curug ka babaturan. Dibere nu kieu di imahna teh tangkal nu kieu diajul we. Nya sukun, Nong, ari anu mere mah ulah ditolak da lumayan ieu teh nya bahan. Heueuh sok, ku ece we olahkeun nya. Nya lah ku ece mah nanaon ge jadi ngeunah we pokona mah. Tong sok pede wae atuh Ceu. Kaluman ngadengena. Aya ece mah kumaha da sok ngalem sorangan da bongana eueuh nu ngalem ah. Sok karewang da aing geus muji-muji sorangan teh. Asa kaalemnya, Nong. Heeh. Ceu eta ngora keneh nya eta teh nya. Ngora, Nong. Ari sabenerna mah si alusna mah nu mengkel. Heeh nya nu rada asak kitu nya. Heueuh da ngaranna ge pamere nya, Nong, nya. Nya heueuh. Nya jeung kiripik mah sak teuing ulah, atah teuing ulah. Ari asak teuing mah ke hese meureun nyiksikanana. Heeh, beyetek nya. Heeh. Sameh naon Ceu kana caikeun? Si hideung, Nong, getahna pan. Euy, ari yeun Nong menta apa dibere? Dibere, nya. Tapi nya satengah menta sih. Ulah sok punta-penta, Nong, ngerakeun nya YouTuber teh bahan ieu mentaan. Ih, henteu ningali eta tangkal sukun cenah itu nu saha tangkal sukun cenah teh kitu pake cenah. Maneh hayang cenah kitu empek ngala tah kan kitu dibere. Oh. Mimitina mah nanyakeun heula tapi bari jeung hayang di jero hate mah kitu Ceu. Ulah sok punta-penta mun aya mah langsung we ajul kitu. Yeuh genang hese ngajulna kuat ku tiluan. Oh, bae, Nong lah, alhamdulillah sakieu ge mun dibager. Alhamdulillah aya wae keur bahan nya Ceu. Nong, ayeuna urang parud, Nong. Heeh, sok. Ameh ieu lah, ameh praktis nya disiksik mah lila. Ece kabeneran boga parud. Alus Ceu parudna. Nya alus da meser. Modal atuh. Demi jadi YouTuber. Cing ipis Ceu. Tah sakieu we, Nong. Kira-kira sabaraha ipisna, Nong, sakieu? Teu nyaho tong diukur lah, kudu make jidar mun diukur. Nya halus, Nong, teliti. Ya di pabrik wae. Nong, naon? Eta babaturan nu mere ieu teh osok nonton tara cenah videona, video ece. Tara sih gana mah teu nyaho. Ih, atuh bejaan atuh meuni. Heuh, poho deui sia kamari. Meuni kitu. Bejaan kita nonton. Engke lah di WA. Ceu ieu dibumbuan teh ieu teh. Ya engke dicai uyahan, meh gurih gitu. Nong, naon? Arek moal ngiluan eta teh. Naon Masterchef? Heeh. Embung ah sieun. Pake kudu sieun, ece mah resep da aya dicarekan teh. Mun ece mah beungeutna picarekeun wae. Lain kabayang ece mah kan beuki seuri nya, Nong. Heeh. Jigana mah dicarekan teh ku Chef Juna ece mah malah seuri. Oh, yang ditalipuk teh. Heuh, cek Chef Juna teh cenah. Cenah masak apa kamu cenah kitu. Kesurian katanya. Heuh, ece teh kalah cengar cenah ye cenah ditanya teh. Lain buah rada-rada cenah ieu mah gelo sugan peserta teh cenah. Ini kitu cenah mah kalau ece teh. Ya heuh nu seserian sorangan mah naon. Ya ece mah ibadah atuh beuki seuri bentakan we. Seuri teh nya mun ka batur teh aya batur ulah seuri sorangan. Heuh nya naon seuri sorangan mah edan meureun. Heueuh. Mulai digoreng Ceu. Heeh, ke panasan minyakna. Ansumkeun leungeunna. Yai, nong we lah. Ieu teh jadi keripik sukun pemirsa. Keripik sukun ala ece. Besok agung ngeunah bontot. Tah, cai uyahan nong. Oh, mesti dinya tadi cai uyahan. Heeh, kucurkeun gitu tah. Tah. Kan ke ameh eta ameh gurih-gurihan gitu tah. Nong, geus semu koneng kieu angkat, Nong. Geus garing teh. Heeh. Kaden tong tutung teuing kieu we geus kakoneng-konengan we. Kos kieu angkat. Naon teh, Neng, disebutna teh, Nong, anu koneng keemasan gitu cek bahasa eta mah. Yuk, asaannya. Ya sok, Nong. Kumaha, Nong? Gurih, Cuk. Gurih? Heeh. Ece ge hayang ah. Lah. Nah, Nong. Renyahnya, Cuk. Heeh, urang nyiuk kopi, Nong. Ayo ah, kang kopi. Ayo, ayo kang capelan. Mantap. Basicuan. Mantap.